Sallallahu alaihi wasallam qala ittaqillaha haitsuma kunta wa'tsibi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Rawahul Imam Tirmizi wa qala haditsun hasan wa fi ba'din nusahi hasanun sahihun ti Abu Dzar Jundub bin Junadah sarang Abu Abdurrahman Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yen baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuh taraqwa anjeun ka Allah di mana bae ayana jeung barengan jeung susul kagorengan eta ku kahadean tan wande kahadean tadi bakal nutup kagorengan jeung sok geura bergaul jeung papada manusa ku akhlak anu sae. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Ibu bapak hadirin para pecinta Nabi sallallahu alaihi wasallam, dina hadis ini terangkeun ayat tilu hak geuningan. Anu pertama aya hak Allah, anu kadua aya hak dirina, anu katilu aya hak manusa jeung pada manusa. Nu kahiji dina hadisnya disebatkeun hak Allah. Nu mana? Ittaqillaha haitsu ma kunta. Taraqwa anjeun he manusa, he jalma anu diciptakeun ku Allah, di mana bae anjeun ayana. Dina kondisi kumaha bae anjeun ayana. Para ulama ngajelaskeun, ibu bapak, takwa naon ari takwa jeung naon ari manfaatna eta takwa. Urang ngupami hiji perkara teu apal manfaatna keur nanaon urang ngalakukeun. Leres. Upami urang teu terang manfaatna tuang rek naon urang barang tuang. Lamun teu terang manfaatna ngaleueut rek naon urang ngaleueut. Mana urang ngatuang, urang ngaleut ge, kulantaran urang apal yen aya manfaatna. Pon kitu keneh takwa. Naon atuh ari manfaatna eta ittikhadzul wiqaya min adzabilah, ngajadikeun urang ngajaga diri sorangan, dipelihara ku urang tina kahindar ti azab Allah. Sieun teu ku azab Allah? Sieun pastinya. Di zaman Nabi Lut, jalma teu sieun ku azab Allah, ngalakukeun homoseksual, lesbian, LGBT ayeuna mah. Teu sieun, akhirna ku Allah diazab, dibalikeun taneuh nu tadina ti handap jadi tiluhur, nu tiluhur jadi ti handap persis siga sorabi kitu. Dibalikeun. Plek bae dibalikeun. Ka mana jamana? Atuh katindih. Geuning bisa Allah Maha Kawasa, taneuh milik Allah. Lamun urang ngan kagorengan, siap-siap bae diazab ku Allah. Lah, teu sieun. Ah, buktina kamari ge. Sarieuneun. Sarieuneun tina naon? Tina gelap, tina guludug, nu nyala kamari. Basa asar sepi pisan. Buledog, buledog, buledog. Cenah wani ka Allah. Cenah wani teu sieun ku azab Allah. Ngalakukeun kagorengan-kagorengan teu sieun ku azab Allah. Ini bare gelap bae ge. Jorelat beleduk, jorelat beleduk sieuneun. Oh, mun adan teu warangin adan. Ngombe sim kuring adan.
buktina sieun ku azab Allah tapi geuningin ka gorengan wani teh kitu pengecut lamun kitu mah sok sok daeknyeun ka gorengan ye teh sieun ku azab Allah nu judi nu maksiat jeung lain sebab nangtung di tengah lapang ya Allah sok bentar gelap abdi teh sieun ieu ulah-ulah bentar gelap abdi mah main abdi mah maksiat abdi mah nyeun ka gorengan teh sieun ieu ku azab anjeun ya Allah sok kitu ngaranna gentleman. Aya giliran nyeun maksiat heueuh, judi riba jeung lain sajabana heueuh. Aya gelap merungkut di kamar pengecut nu kitu mah cemen. Kudu sesuai atuh, kudu sesuai. Ku gelap bae sieun. Omong kitu mah henteu simkuring mah henteu. Simkuring mah niatna geu lillahi taala adan guludug gaduna Allah, simkuring gaduna Allah, kajantenan Allah nu nyeting. Kitu simkuring mah. Lain mo sim kuring wanian henteu. Tah lamun ek jadi nyeun loba nyeun kagorengan kitu. Ulah yeung mah giliran nyeun kagorengan wani giliran ku gelap bae sieun ku guludug bae sieun. Cemen kitu mah. Ai takwa teh ngajaga dipelihara urang supaya urang terkena azab Allah. Kumaha carana? Bimtithalil awamiri wa jitinabi. Ngalaksanakeun parentah jeung ngajauhan larangan. Para ulama dina ieu kitab ngajelaskeun loba pisan manfaat takwa, loba manfaat takwa teh ibu bapa hadirin, para pecinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Urang sebatkeun sababaraha hiji wungkul, sababaraha wungkul. Nu kahiji mahabbatullah. Manfaat takwa teh Allah. Mahabbatullah kacintaan Allah. Allah jadi cinta ka urang upami urang takwa. Firman Allah Subhanahu wa taala dina surat Ali Imran 76, fa innallaha yuhibbul muttaqin. Allah nika cinta jalma-jalma nu takwa ka anjeunna. Nu kadua naon manfaatna? Qabulul a'mal, ditarimana amal ibadah. Lamun teu takwa mah ditampi amal ibadahna. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, "Innama yataqabbalallahu minal muttaqin." Saestuna Allah nganarima ibadah jalma nu takwa. Jalma nu takwa mah ibadahna teu ditarima. Atawa ditangguhkeun bisa. Da kumargi di dieu mah teks ayatna saestuna Allah nampi ibadah jalma nu takwa. Lain berarti nu teu takwa teu ditarima boa ditangguhkeun kitu. Nu katilu manfaat takwa al-hifdzu wal hirasah minal a'da. Kajaga jeung dijaga ku Allah tina kajahatan tipu daya musuh. Urang mah saksieun ibu bapa upami nyeun tindakan teras ulah jeung si eta mah ulah gagabah disantet sia. Ulah ngomong sembarangan. Dikirim paku 2 ton. Mayan jangan imah kan gitu. Urang dijaga tipu daya musuh ek aya jalma anu sengaja ngajatohkeun urang ngintip-ngintip ti tukang terus urang dijongklokeun dijaga ku Allah moal tiasa eta manfaatina takwa. Naon pangna para ulama anu kurang kakenal soleh sok kajaga tina panca bahya. Margi takwana eta. Urang mah lamun sieun neangan penjagaan neangan penjagaan lain ka Allah ngalakukeun takwa tapi neangan dukun. Pura-pura kiai padahal mah dukun, pura-pura ustaz padahal mah dukun, uskun, ustaz dukun. Aya nu dukun pura-pura ustaz, lamun dipercaya. Kajebak kana nu kitu. Mbah-mbah giliran ditanya jang jawabana teu bisa asal-asalan. Urang mah neun penjagaan teh ka manusa. Sanes ka Allah. Ka Allah kumaha?
takwa. Allah ngejelaskan dina suratul Imran, surat Ali Imran, wa in tasbiru wa tataqu la yadurukum kaiduhum syai'a. Lamun anjeun sabar jeung takwa ka Allah, moal aya nu bisa ngamudorotkeun ka anjeun sakedik oge. Moal aya nu tiasa nyeun reseh ka urang sakedik oge asal urangna takwa. Pasti dijaga baik. Anajat anu kaopat, anajat minasadain wa husnul rizqil halal. Jalma nu takwa bakal salamet tina kasusah. Jalma takwa susah moal, moal pernah susah jalma takwa mah. Jeung manehna bakal menang rizki tina jalan anu halal. Tina jalan haram teh teu daekeun rezekina teh datang teh teu daekeun sama sakali. Ulah-ulahna tina riba rezekina tina nu subhat ge teu daekeun eta rezeki datang halal bae rezekina teh. Eta jalma takwa, geus itu takwa kakanan nang nyolong, kakanan nang riba, berarti teu takwa da teu dijaga ku Allah buktosna. Gitu kacirinya tos kabentenkeun ku urang aya nu takwa teh siga kitu geuning rezekina ge. Oh, uing takwa, uing takwa. Sok saliksik. Dijaga ku Allah henteu dina barang tuangna. Dina rezekina. Surat At-Talaq akhir 2 ayat 2 sareng awal ayat 3 wa mayyataqillah sing sanu takwa yaj'alahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Lamun urang takwa dibere rezeki ti jalan teu disangka-sangka, pasti ibu bapak pasti sabar, sabar. Sabar heula. Pasti dibere jalan tina nu teu disangka-sangka rezekina. Jeung dibere jalan kaluar tina sadaya kasusah. Kasusah loba urang. Muter neangan jalma pikeun neangan pencerahan. Muter urang curhat ka ditu, curhat ka dieu, tungtungna mah capek urang teh. Meunang solusi mah henteu. Coba rumpuyuk ka Allah. Allahu Akbar, rumpuyuk ka Allah. Dibere solusi, Bu. Pak. Teu kudu neangan teu. Solusi datang sorangan. HP jadi ngeunah, pikiran jadi caang. Wa may yattaqillah yaj'alhu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Anu kalima manfaatina takwa, al bisyarah indal maut. Bunga nalika dongkap maut. Urang sieun teu ku maut. Yenta kumaot. Sieun rata-rata sieun ku paeh. Kumaot sieun. Bahkan urang mah lain bae sieun kumaot, sieun ku nu maotna ge. Nauzubillah sumana uzubillah. Eueuh teu aya anu ngamembedian teu aya, teu aya. Sieun kumaot urang mah. Allah Subhanahu wa taala ngadawu alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayati dunya wa fil akhirah. Jalma nu iman jeung takwa ka Allah pikeun marahan nehanana kabungah hirup di dunia, kabungah hirup di akhirat. Dongkap malaikat Izrail datang ka Nabi Ibrahim alaihi salam. Assalamualaikum ya Khalilullah. Waalaikumsalam. Anjeun saha? Saur Nabi Ibrahim. Kuring malaikat maut, kuring Izrail. Rek naon ka dieu? Rek nyebut nyawa anjeun. Ya Nabiullah. Kumaha waler Nabi Ibrahim? Ari kakasih mah moal rek mere nyeri kanu dikasihina. Kekasih mah moal mere nyeri ka jalma nu dikasihi. Kekasih moal mere nyeri ka kekasihna. Saur Nabi Ibrahim ka malaikat Izrail, diwalar ku malaikat Izrail.
kekasih mah moal sampai terdaek lamun rek ditepungkeun jeung kekasihna. Ngerti teh ibu bapak cariosan abdi, carita abdi. Nabi Ibrahim teh Khalilullah gelarna kakasih Allah. Waktosna Nabi Ibrahim pupus. Ajek Nabi Ibrahim ai mau teh nyeri Izrail. Mangkara Allah rek nyeri ka kuring kan kuring cenah kekasihna. Malaikat Izrail ngom nyerios mun anjeun kakasih Allah. Nah hate daek pendak sareng kekasihna Allah teh jadi dicabut nyawa. Jadi jalma anu kekasih Allah mah anu dipika cinta ku Allah mah besian kunung warana maut bahkan seri ayah hiji carios waliullah ulama lamun maneh lamun kuring maut ulah rek dicari-carikan gerah sareri gerah makan-makan kuring bunga rek panggil sarang Allah subhanahu wa ta'ala gitu urang kumaha lah emutan be masing-masing ku urang nya da uing mah loba dosa atuh nah dijeunan dosa teh geus nyaho geus bejaan ek sampe iraha anu kagenep manfaat takwa ana jaz minan nar salamat tina api neraka Allah ngajelaskeun tsumma nunajil ladzina taqau terus kami sar Allah nyalametkeun jalma-jalma anu takwa. Kami di dieu lain berarti Allah loba, tapi Allah jeung kakawasaanna. Lain Allah tunggal ngalakukeunna tapi aya kakua kakawasaanna, katingali kakawasaanna nyaeta marentahkeun para malaikat. Al-khulud fil jannah jalma takwa manfaatna nyaeta pasti awet abadi kekal di jero surga eta jalma takwa wa'idat lil muttaqin sakumaha firman Allah surga disayogikeun pikeun jalma-jalma anu takwa. Panginten kusim kuring didukin tujuh seueur salar sama ibu bapak hadirin para pecinta Nabi sallallahu alaihi wasallam manfaatina takwa moal pati-pati Allah marentahkeun urang supaya takwa moal pati-pati kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marentahkeun ka urang supaya takwa loba manfaatna mung tujuh. Insyaallah kaguar ku urang nyalira karaos ku urang nyalira upami urang takwa. Pesan nu kadua tina hadis ieu nu takdika hiji nyaeta hak Allah anu kadua wa'at bi sayiatal hasanat tatamhuha barengan susul kagorengan ku kahadean tanwande kahadean eta ngahapus kagorengan-kagorengan urang. Nyen goreng age tambal ku kahadean kantos nyen goreng ibu bapak nyen goreng ngelakukan dosa pernah henteu lain pernah deui sering bahkan bila perlu tiap detik meureun urang mah nyen dosa mohon unggal menit nyen dosa teh. Para ulama ngajelaskeun kejahatan eta, kagorengan eta aya dua. Aya nu kaasup kabair, aya kabair teh dosa gede. Nu kumaha? Salah sawiosna aya 70 dosa ageng, ibu bapak, kabair. Salah sawiosna zina, riba, ngabunuh jeung lain sajabana. Ia bakal kapupus, bakal leungit ku ngaranna tobat. Bisa moal ku amal dilakukeun ku loba kahadean moal bisa tobat nu kieu mah. Dina hadis kursi Allah Subhanahu wa taala netelakeun Ibnu Adam udzqu
ni min awalin nahar sa'ah wa min akhirin nahar sa'ah aghfir laka ma baina dhalika ilal kabair au tatub. He manusia, zikir anjen dari kir anjen di awal waktu berang. Iraha waktu berang teh isyrok. Nah, to subuh calik dugi ka waktu waktu di mana rek berang isyrok. Teh urang manya sibuk. Ka sawah anu EKSD HSDI anu teh hudang pisan aya. Tapi syaratna di masjid di musala teu tiasa di imah. Salat munfarid terus nungguan isyrok teu kaasup isyrok. Hei manusia sok zikir ke anjen, ke kaula di waktu bade datangna berang. Jeng di waktu berang di mana? Jeng di waktu berang sok zikir oge sakedap. Kaula sur Allah ngahampura dosa-dosa kecuali dosa ageng. Di antara waktu eta. Janten zikir enjing isyrok sareng zikir sore. Sore sibuk urang mah nya boro-boro zikir ibu bapak. Geus tek-tek banget sagala rupa. Geus teu kapikiran zikir teh. Boro-boro zikir cangkeul manten. Cangkeul nurutkeun bae ka cangkeul urang mah kitu. Rese kan komo waktu isyrok geus. Halakeun, paksakeun. Jadi engke mah termasuk upaming aya nu ngobrol sareng simkuring atawa pi simkuring ngadang ngobrolan eta, oh uing mah hayang hayang ka haji tapi da geuning biayana, eueuh omongan kitu deui engke mah teu aya omongan kitu deui. Lamun bener niat hayang ka haji, lamun bener niat hayang umroh tapi teu boga duit, isyrok sok. Teu di musala itu mah teu di masjid mah teu di asalan aya simkuring sok di barengan simkuring. Simkuring aya bae. Jeung alasan hayang ka haji tapi teu boga duit teu teu bisa ku alasan kitu. Aya waktu isyrok, calik isyrok di subuh dugi ka waktu isyrok. Pahalana sami sareng haji umroh sampurna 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 sareng baginda Rasul. Sok. Berarti sakali calik ti subuh dugi ka isyrok kaluar teh meunang pahala haji jeung umroh kitu. Can bisa mangkat kulantaran teu boga duit atawa napi kulantaran umur tos expired, umur tos kadaluarsa. Kumaha ge dibatas umurna ge ayeuna mah. Kalau teuing teu beunang, cenah. Sok isyrok gitu. Jeung ulah ayeuna hayang haji lah ente mah teu niat bae padu sungut bae tanpa bau sungut ngomong teh gitu ayeuna mah. Teu bisa ngomong jeung simkuring malah engke mah. Isyrok sok calik bada subuh dugi ka waktu isyrok. Ya pang simkuring ngadeg salat isyrok, ya salat isyrok. Tos lebet waktosna. Simkuring ningali heula jadwal. Tergantung jadwal subuh sareng jadwal maghrib biasa tinggal. Eta bisa dihampura dosa, tapi lamun dosa gede mah teu tiasa ku tobat tiasana. Aya oge kagorengan nu kadua, kajahatan nu kadua nyaeta saghair. Saghair teh dosa alit yamhu taubah awil a'malu sholihah. Dosa-dosa leutik ieu bisa dihapus, bisa dipupus, bisa leungit ku tobat, bisa. Oge bisa kahapus ku amal sholih. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi kulli yaum mi'at marat utab hatayahu awin kanat mitla dabaril bahar. Singsa nu maca subhanallahi wa bihamdihi 100 balik digugurkeun dosa-dosana tina awak eta si jalma sok sanajan eta dosa loba sapertos budak di lautan
dosa nu kumaha? Dosa alit. Ada sageng tetiasa. Ya contoh dari ibu bapak. Ibu bapak hadirin para pecinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Urang taroseulah ka diri urang. Pernah teu diri urang gaduh rasa cemburu kanu jadi keluarga? Pernah teu cemburu kanu jadi keluarga urang? Cemburu kumaha? Di antara anggota keluarga urang aya istri. Boh anak, boh pamajikan meureun tos rumah tangga, boh kolot, boh dulur. Keluarga kecil nu saimah misalkan. Pernah teu boga rasa cemburu? Cemburu kumaha? Pernah teu lamun eta anggota keluarga urang teu nutup auratna? Salah sawisna teu make jilbab. Lain make jilbab leungna pondok, atuh kabuka keneh aurat. Aya kana nu make jilbab make kolor. Sok tingali simkuring. Eta teh cemara ada di cabak tarangna waras teu. Kain mah dari pasang, kain mah nutupan hulutnya lain kulantaran yang nutup aurat, nutupan huis. Ye, jamaah teh. Lamun orang teboga rasa cemburu, komo bapak anu jadi anak, boga anak awe. Anak awe itu terimake kurudung. Lah, mak kurudung anak kagak, kalau aku anak ulang ngomong gitu ente. Ente mah laki sih di kurudungan. Alhamdulillah, bisa nutup aurat, masalah akhlak di jero. Hadean bebarengan. Zahirna nutup aurat nyaeta make pagean nu katutup termasuk kurudung. Lamun teu boga rasa cemburu urang boga anak, boga pamajikan jeung boga keluarga anu teu make kurudung, urang disebutna dayus. Teu boga rasa cemburu, naraka tempat urang. Dayus. Bau surga ge teu meunang. Upami urang ngangse minyak seugit di jauhan jamil ngangge minyak seugit, kaangseut ku urang. Ieu mah surga geus deukeut teh kaangseut ku urang, berarti neraka atuh kitu mah. Emang seungit surga? Surga teh seungit. Ulah-ulahna kitu. Aek bulan puasa ge kaambeus aneh kaangseut ku urang. Bauna bulan puasa, bulan Ramadan. Kitu. Urang teu rido boga keluarga alus, alhamdulillah uing mah sok cemburu manah dicarekan, lain bade carekan beulikeun kudunganna padu carekan bae mah. Moal bisa tuh. Oh, aing teh make kudungan, aing kudungan di teripang meulikeun tuh. Peserkeun. Ye sarung bae nu aing keureut, jadikeun kudungan segi opat. Sarung teu nanaon teh sawios, alhamdulillah tren baru. Alhamdulillah uing mah teu kitu, uing mah tetep terido lamun buka mahram anu teu ngangge kurudung misalkan. Tapi manehna resep nonton sinetron, lamun pemain sinetron atau pemain filmna teu make kurudung. Sarua jeung sarua manehna ge kitu. Saatnya pamajikan urang, anak urang keluarna kurudung, nempo film, nempo sinetron. Rido pisan resep urang lamun nempo teu make kurudung. Eta sarua bae kitu ge. Untung alhamdulillah syukur mah. Untungna teh ka Allah teu dibere resep nempo film, nempo sinetron. Sama syukur syukur alhamdulillah. Resep. Jadi teu tara nonton kana lawakan naon apa teh? Resep aya nama. Aduh keuting debat resepna geuning tungtungna hirup. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, "Man qala la ilaha illallah thalatha marat fi yaumihi katab lau kafaratun likulli dambin asobahu dhalikal yaum." Sing sanu ngucapkeun la ilaha illallah tilu kali dina sadinten, eta ngahapus dosa-dosana dina poe eta. Berarti lamun urang ngucapkeun la ilaha illallah tilu wangsulan, ngahapus dosa-dosa dina sapoe eta. Osok-osok pan urang kok kitu nya tadi ibadah la ilaha illallah dahulu syarikalah wa mulku wa alhamdu wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir, eta tilu balik hapus leungit dosa-dosa urang. Alhamdulillah nu dek aing musuh ngomong kitu aing di imah sarua nya lamun di imah mah make kurudu make mukena mun di imah mah
ke musala make sarung. Nu katilu tina hadis tadi wa khaliqinas bi khuluqin hasanin, sok bergaul jeung kepada manusia ku cara anu hade. Naon faedahna urang nyin kalakuan hade? Naon cing? Innal abda la yudriku bi husnil khulqihi darajatas sa'inul qa'im. Hiji jalmi Rasulullah bisa menangkeun darajat jalma anu sok salat terus-terusan, sok puasa terus-terusan. Sabab manehna hade boga budi pekerti anu hade. Puasa sunah maksana dia. Aya jalma nu loba puasa sunahna, salat sunahna, tapi darajat ieu bisa oge dihontal kula cara urang boga akhlak nu hade bergaul jeung papada urang. Kitu. Mun urang cing kuring teu jauh da hampir rata lah kitu. Jeung papada urang teh sok kadang-kadang kitu nya. Muna motor teu deui kelaksonan anu keur carik. Atuh lamun jamanan nampokeun mah teu kudu kelaksonan geus geura waseun. Seuri bae. Punten kitu atawa kumaha lah. Seuri bae kitu nya. Kecuali jamanan teu katingalieun kelaksonan. Urang poru bolonyong bae geus ulah kadut. Astagfirullahalazim. Kajon aing mah da boga jabatan, ente jabatan naon sih? Kajon aing boga pendidikan, sama kumaha sih pendidikanna? Bergaul jeung papada, jeung bawa jeung papada. Aya nu maoteun yuk sasarengan. Sasarengan. Aya nu maoteun yuk urang tahlil sasarengan kitu. Cuma pada jamanna teu gableg, simkuring ngomong bae kitu. Teu gableg eueuh nu tahlil teh astagfirullahalazim. Mana kita tahu simkuring mah alhamdulillah. Oh, tempatna kotor ente ulah ngomong tempat kotor, sakitu kemampuan jalma. Alhamdulillah disediakan tempat diuk bae terbuka jabatan pendidikan kisah kitu-kitu nang ningkah teuing simkuring mah ngomong kitu akhirnya kita ngomong gitu lah upami kalaran salsa yang mau ten yuk urang iringkan jenazahna kaditu sakali-kali mah turun ka kana kuburan kana liang lahat kumaha rasa panasna eta taneuh kumaha rasa eungapna eta taneuh. Uy mah boga jabatan, uy mah boga titel anu luhur. Hah, sakitu. Sakitu. Ulah boga titel, boga jabatan edeg teuing. Sombong, teu sim kuring mah keur nyontoan boga titel, boga jabatan, boga naon ilmu ulah edeg, sok babarengan. Ulah diuk juga cege pindah rada kotor, blak bae diuk ke diseuseuh. Tinggal sesebay, seseteing, jadi jama ulah, duh, ningkah teing lah. Ngomong kasar, kasih puring sorangan, kan si puring buka jabatan, si puring mah buka titel nu geluhur, gitunya. Si puring ngomong kasar sorangan, lain kayak ibu ka nu ngadangukun, iya tuh ngadangukun, insya Allah lah. Itu ibu bapak hadirin. Nyen kehadean, kehadean, kehadean. Nyeta, ku budi pekerti anu saya. Contoh, naon. Al-Karam pemurah berehan pemurah daek mere lah gitu. Oslatani la yakunani fil mu'minin su'ul khuluq wal buhal. Aya dua perkara anu teu aya dina diri eta jalma iman, anu pertama budi pekerti anu goreng, anu kadua pelit. Aya pelit lah di baturan jangan pelit mah tuman. Ya kusimpuring dibedakeun antara pelit sareng suhnya Bu. Pak, aya suh aya pelit beda. Lamun pelit mah kieu contona. Hei makan-makan deh makan-makan, cua ngabaso misalkeun. Ngabaso aya tiluan simkuring Mang Ewok Mang Asep misalkeun. Pas dugi ka dia masing-masing ngabayarna, cek simkuring teh berarti simkuring pelit. Atau matakan sekali-kali mah ditraktir duaan teh gitu.
Eta pelit karena orang masing-masing, orang masing-masing. Eta jalma pelit. Ayo ge jalma nu kadua aya mah ieu mah suh, jalma suh. Cek si murid teh coba ngabaso lah. Ngabaso. Anggeus ngabaso misalkeun cek si murid teh. Wo, bayaran wo. Tuh, jalma suh. Jang dirina sorangan ge embung ngaluarkeun, eta jalma suh. Leuwih pelit inu pelit. Aya di urang nu kitu. Ulah dibaturan jalma kitu mah. Keun antep sorangan. Geus mah pelit tambah suh. Jang dirina gembung ngaluarkeun hakana nu asup kana beuteung na gembung mayaran kalanitah kebatur eta jalma suh loba sigana mah ditegalanan kitu nu pelit loba nu suh loba berarti eta jalma teu boga kalakuan hade nu kitu mah tidak punya teu boga budi pekerti nu sae nu mun kitu mah jalma teh tina naon teu takwa eta teh jalma kitu teh mun aya jalma takwa koret. Wah, teulah teu takwa tamah pokona mah. Nu kadua tanda-tanda husnul khuluq, sae akhlak nyaeta bustanul waji. Beungeutna maramai. Uing mah da keur pusing, beda lah keur pusing. Tapi maramai hareupeun batur misalkeun. Nu katilu kaful adza. Embung ngaganggu batur. Urang mah ngaganggu batur eta urang mah dijadwal ngagang batur teh. Lain ku embung ngagang batur. Jadi jadwal opat ihtimal. Teu ngalayanan gangguan batur. Ih karep teuing. Enggeus sinek naat do estilu sagala jadi non atu estilu. Nah. Kusim kuring tadi layanan keun doli teuing. Anjing menggonggong kapilah berlalu gitulah. Damai nama anjing. Jadi tengah layanan gangguan jalma. Coba diceritakan dina sababaraha kitab anu nyarahkeun ieu hadis aya hiji lalaki nu boga pamajikan nu goreng budi pekertina. Terus lapor ka Sayidina Umar. Lapor ka Sayidina Umar. Istri kau kuring mah pas bade lapor Sayidina Umar sami dicarita tos masyhur keur dicarekan ku pamajikanna sarua pamajama eta pamajikanna goreng ngadu ka Sayidina Umar keur dicarekan ku pamajikanna. Terus balik deui eta jalma. Keur balik deui Sayidina Umar keluar dibetot. Heh, ka mana Andika? Henteu ya khalifah teh na mah simkuring teh bade curhat lah kitu bari ngopi. Perkara pamajikan ji geuning sanes bae simkuringnya anjeun bae dicarekan ku pamajikan. Sak itu disebut singa padang pasir, gula teu pernah eleh. Geuning leuwih jenderal kana pamajikan anjeun ya khalifah. Sok diuk soro Sayidina Umar. Ya cerita kusim kuring di papaes katanya. Sok diuk. Ya ragapkan kusilaing ku Andika. Aib pamajikan kuring teh sok mang nyiapkan hakanen, sok mang masakan sim kuring. Sok mang nyetrikakan baju. Ngan nyusuan anak sim kuring. Jadi ai kewajiban nyusuan teh kewajiban lalaki Bu, sanes kewajiban awewe. Da anak teh dinasabkeuna ka bapana. Sok nyusuan anak simkuring, ngurus anak simkuring. Padahal eta lain kewajibanna. Makana sakali-kali manehna ngeceprek, sakali-kali manehna nyewot, nya geus kurang dengekeun bae dinikmati saur Sayidina Umar. Kahadeana leuwih loba daripada ka gorenganna. Kan orang mun kitu aing teh capek dengan duit jang saha kitu langsung urang mah nya imam lain heureuy nya imam bebisaning sim kuring beda kan teu sim kuring sang ngalaman janten kahadeana tingali kahadeana pamajikan pingwa goreng tempo kahadeana kecuali pamajikanna nusus beda tamu urusanna geus lamun ngeceprek kitu. So kadang ngorehan dompet, seletik lah wajar ya. Nu penting ulah nusus bae.
geus lamun geus nusus mah ulah. Ibu bapak hadirin, para pecinta Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan hak-hak nu tilu ku urang tiasa ditunaikeun, hak Allah nu kahiji, hak jeung papada urang, jeung hak anu katilu nyaeta hak manusia jeung papada manusia jeung lingkungan. Hapunten sim kuring, insyaallah urang ngajengkeun hikmahan, hikmah. Hadis anu ka 18, 18 nya kurang bagi 2, 2 pertemuanan. Kumargi hadisna panjang aya anu diriwayatkeun ku 2 periwayat. Dinten urang bagi 2. Hapunten urang bagi 2, pokona pa hadisna panjang moal tiasa sajameun pamitiasa 3 jameun. Dinten moal mungkin hapunten sim kuring tiasa kahirang kalapatan, hatur tiasa berhatosan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.